Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbi ajmain. Allahumma rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Alhamdulillah, syukurlah para jamaah orang tiasa kembali di dinang laksanakan istiqomah mau sholawat tasbih tahlil tahmid sarang sajabina. Mudah-mudahan ka istiqomah orang dina tiap pengi Jumat dia sing ditampi ku Allah Subhanahu wa taala sarang sing ajantenkeun sababiah Allah alung syurukun topik serta hidayah nak orang sana. Oke, rahmatna amin ya Allah ya robbal alamin. Sekuma biasa serta acara ngalaksanakan istiqomah. Simkuring saya jaba de masihan sekedik dua kedik mana sehat khususnya ia kanggo simkuring umum nak kanggo sadaya nabi nak kerja mupingkan anak mudah-mudahan ayat manfaat barokah amin ya Allah ya robbal alamin. Parantos ngadawuh Al-Faqih Abu Lais Samarqandi anjeunna parantos ngadawuh man arada ayan jua min adabil qabri sing sajal manu hayang salamat tina siksa kuburan fa alaihi ayyulazima arba'ata asya'a maka manehna kuduna tepan kana opat pirang-pirang perkara. Ya saur Abu Lais Samarqandi sing sajal manu hayang selamat tina siksa kubur maka kuduna tepan kana opat perkara wa yajtani ba'arba'ata asya'a jeung kudu ngajauhan kana opat perkara. Apuntenna nuju kirang syatnya. Fa ammal lati yalzamu ayyulazimaha maka ari perkara anu kudu netepan maneh kana eta perkara anu kudu dilaksanakeun didawamkeun ku urang fal muhafazatu ala sholati nya eta ngaraksa salat anu lima waktu. Tah iya ya mayan ada abot ya hayang salamet nu kahiji kudu ngaraksa kana salat was sadaqati jeung nu kaduana sadaqah tayake kudu netepan artinya kudu ulah ditinggalkeun wa qiraatil qur'an katilu maca qur'an wa kasratit tasbihi kaopat ngalobakeun maca tasbih tah. Jadi anu kudu ditetepan ku urang jalma mukmin nu hayang salamat tina siksa kubur kahiji salat anu lima waktu kadua sedekah katilu maca Quran kaopat ngalobakeun maca tasbih terutama dina isa si rojabnya fa inna tudiul qabra wa tuwassihu maka sanyanyana eta kabeh matak nyaangan kana kuburan jeung ngalegakeun kana kuburan tanu apa tadi salat sedekah maca Quran seukeun maca tasbih eta bisa nyaangan sareng ngalegakeun kana kuburan. Memang secara logika masyarakat urang tuh tempat kitu pirku ngalegaan kekuasaan Allah mah lain tina eta lain tina non kuburan nu ngalegaan ngalebaran tapi mungkin munggu Allah ayat di nu leuwih nikmat tinu caang eujeung legana ta kuburan. Wa ammal lati yalzamul ijtinabu anha jeung ari anu mesti kudu dijauhan tina eta perkara nu opat tadi pan tadi anu kudu dipigawe opat nu kudu dijauhan opat fal kidbu kahiji bohong. Nah iya
bohong iya teh gampang orang ngabohong, padahal sehari-harina orang tanpa disadari bohong jeung bohong orang teh. Komo alah ka tukang dagang mah geus tacan kenging tacan dia. Nya kali ya. Wal khianatu nu kadua, khianat cidra, cidra aduh. Wa namimatu jeung anu katilu nyaeta ngadu domba, ngadu-ngadu. Namimah. Iya. Wal baulu qaiman jeung nu kaopat nu kudu dijauhan teh nyaeta kiih bari nangtung. Nah, iya ya. Ya biasana nu loba kiih bari nangtung mah lain istri pamegat ye nya. Tah iya ya. Sebab bari sima ku kiih bari nangtung kumaha teuing. Aur-auran anak meureun nya. Tapi emang ya, sesekarang biasanya ih pamegat. Kada ieu. Ya, sakumaha daun kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam qala alaihi salatu wassalam parantos ngadawuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam istanzihu anil bauli kudu bersih aranjeun tina kiih ha. Fa inna ammata adabil qabri minhu maka sanyanya na umumna siksa kubur teh tina gagabahna dina kiih ha iya. Ya, dina keterangan kitab Mishkatul Anwar. Ya. Nah, sekali deui kasadayana jamaah oge kasadayana bae anu kersa nya ngabandunganna saur Abu Lais As-Samarqandi lamun hayang salamat tina siksa kubur kudu netepan kana anu opat perkara jeung kudu ngajauhan kana anu opat perkara. Naon hiji-hijina? Kahiji nu kudu ditetep nutupan orang kana eta perkara teh salat anu lima waktu sedekah nya maca Quran nyeurkeun maca tasbih ta eta nu opat perkara eta atang kajadikeun nyaangan kubur cenggelagakeun kubur tuh ari anu kudu dijauhan nu opat perkara eta diantawisna pal kidbu bohong dahil bangga bohong ieu ya. Semku simku ringe jigan osok kana ngabohong teh nya antuk rasa we. Wal khianatu jeung khianat wan namimatu ngadu-ngadu. Eh ngadu nya ngadu-ngadu teh ngadu keun jelema kitu lah. Nang kering zaman akhir zaman kieu mah loba domba nu diadukeun lain domba diadukeun teh. Para ulama kadang-kadangnya Habib jeung Habib, Ustaz jeung Ustaz, Kiai jeung Kiai. Allahu Akbar. Ya Allah, moga-moga ya Allah selamatkan di negara negara Indonesia. Dosen hidayah serang topik para pejabat nah ya, mudah-mudahan selamatkan ya Allah emang ya lebih nyata rusak ya eta tadi guys aku mau dawuhan Allah nuka opatna kiih bari nangtung nah iya ya kiih bari nangtung memang namun orang ker aya di perjalanan ya maka celana panjang kiih bari nago rada hese lah santai itu tarola ari ka toilet nah gitu nya orang bisa tertutup ayeuh anu heureunlah cenah monggo kunaon duh aya tangkal tangkal huni teh naon tah di pinggir jalan teh kumaha hendak diperkosa beureunnya Allahu Akbar nu dikhawatirkeun ku kanjeng Rasul ya najis najis kieuna sabab naon sabab lamun urang kieu bari nangtung jeung nagog itu resikona beratan bari nangtung sabab lamun bari nangtung mah muncrat kitu tah muncrat-crat ya kana tembok muncrat kana batu muncrat jadi kana pakaian karena badan orang gitu sedangkan perjalanan nah ini perjalanan unggul kadang-kadang orang di rumah orang besok kadang gitu di kamar mandi kadang-kadang orang gitu bari nangtung gitu ya nah jalan seukur masalah orat naki bari nangtung lain ya dari tertutup mati nanaun gitu kan terbuka itu yang menyekom itu maka tinggal itu orat itu jadi yang penting mas Rasulullah mah siksa nu berat teh disebabkan karena ceki ceki teh najis gitu ya najis kali di najis ya. Jadi kudu bersih di ibadah sholat ya kan pakaian badan sarang tempatnya di najis termasuk ciki eta najis itu segitu mudah-mudahnya ayam barokah manfaatnya sim kuring gak sabur maca kenunggulnya sim kuring mandarain ustad mentak sangaran anjun tuh sih ah terang malah terbuka ngaran gitunya era nyebut kenana lah ngaran lagi goreng ya hanya sana ya ustad ngaran positif kan ya. Mentak ngus mali bejakin ngaran lah gitu ya ngus pokoknya si alpakir lah alpakir jema pakir gitu nya
Teta, simpul itu oleh kadu akan kasadaina anu masih non setia gitu nya Bandungan dia terutama mak iya tah aya dipidokeun ku budak anu sok sak blaker sak blaker gitu nya ari rek mantuan sok blaker sadaqah teh lamun geus beureum pencet hideung ulah dipencet geus hideung mah jadi beureum deui eta teh sarujeng mere copot deui moal jadi ibadah nang beureum insyaallah ku ngadukungna oge yeuh nya ngadukungna oge jadi ibadah kana kahadean mah kana tuntunan mah beda jeung kana tontonan teh jadi ibadah nya simkuring ye kagok lah nyarita kayaknya ya ka, asok bleker asok bleker geus naik sakit turun deui di serokot deui meureun euy teu naik naik Allahu akbar ya tenang ibadah ibadahnya beda atuh keur jalan ibadah jengkalan kana lain ibadah mah moal sarua nu ngalajona geus tersepeun beda kana tontonan mah diibaratkeun geus sarua simkuring mah ya lamun kana tontonan jeung kana tuntunan lamun kana tontonan ya kana tontonan lir ibarat jalan mudun disuntrung kan tepuk si iblis celos nuntul terus tuh tukar tahan terah nepi kan lebah karena tuntunan beda nyanjak jaban ayak di puran tengah di tukang yang ngedot kadang-kadang ternepi gitu nya nah iya mah pikin pikin dulu-dulu simkuring anu maralas kamati taklim ya di bumi masa kue ke Bandungannya insyaallah tapi kita simkuring macakin namanya dina kitab Umdatul Wa'izin ya. Dina kitab non nyukil dina kitab teui eta Mishkatul Anwar sakitu rupina nu leres eta ti Allah nu salahna eta ti kana kasalahan simkuring bae dina kabodohan simkuring bae nya billahi taufiq wal hidayah wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.